ngedil. Numpang wae awi kadang-kadang. Apa ieu mesti belajar teu diajar aing teh Dil. Lila kalila bijil sirung iwung tah dina ceutik. Numpang wae awi teh kitu teh bijil sirung iwung tah dina ceutik. Kapan Dil? Urang teh bisi aya surtadara. Surtadara mun kajuli. Aja kayak kan dia pakai naik boleh mah tanya kok gitu harus mah bukti dia nya naon dia kirada iya ya mah itu rada step lawan ayeuna step naon ayeuna benar ye nekeun gapo kumaha maknya ieu balong nu sakitu legana heeh ngan dipelakan naon teri nya ieu kamari hiji kan mah sebar kilo sebar kintal eta leung mun loba mah ya heeh nanti lo sikit ayo siona mah urang teh pamali bener iki parejan kamari ku aing saeur hiji dahar di hiji ke jeung tarigo ka gede tarigo na we mana honteu honteu aing teh deh sia atuh kan aya dua deui itu kan ku aing di sayur deui heeh bener kitu mah urang cairan we ke orang atuh melak teh kintal heeh ieu mah melak teri bari jangan tilu siki aing beuki deui teh beuki step wae boga mah teh dun ampun geuti lain ari ieu pek hakan sia beh bijil iwung gedinya aon ai nu kieu jeung euy param ditunggu nu kitu ieu mah mantap maknyos kada kieu mah euing ieu itu ye naon kuing ngarek nyanyi nyanyi naon kieu nyanyi tong tolang nangka kawinan si ona oi halapa itu patut ieu don itu teh mun erek ieu ieu mun erek cocok maneh lain lauk aing teh melak lauk kilu siki lauk teri der di padogan wae si kudil jeung si kudal goblogna teh tu irah herek gede narek sagede pausna teri aing teh di arep-arep aing sabaraha taun dipelak di dia hayang sagede lauk paus hayang gede padogan wae dihakan wae si kudal jeung si kudil kehed aing melak lauk teh parap geus ayeuna mah aing caritana arek mah wadah. Nah, batur mah rumah wadah teh. Piring, senop, gelas anu alalus. Nah, aing melodong sagede teh songsong atuh ieu mah aduh anjir. Hah, paduli aing mah. Pusing da nebeng ieu di ten lanceuk aing teh buburu maraban lauk. Ai si kuda jeung si kudil keur naon kitu nya. Besok sieun liwar aing pusing eta ku budak dua teh yeuh balik aing mah jadi aing mah songsong teh. Ganeng. Ih, aing kalumat. Kadenge kumaha nepi ka ditu. Maker maraban lauk di teangan teh lauk kilu leungit tinggal 2 bisa sok sia jadi atuh da tuh we kue mah jalan lagi piul kue mah wing mah mah teh katitipan eta lauk teri tilu teh hayang jadi lauk paus geus sabaraha bulan teh gede-gede dihakan ku sia nya mah gede-gede sia ge disukana mending kana pelakan buaya we dicapluk aing budak teh baranggalwaran geus tungung budak teh KBOG mah aduh aing budak dua teh heeh naon bapai lain teu balik-balik mah ngadon buburu maraban lauk di tanua maneh cing ngalicir sia teh atuh bae lah teu balik oge mah malah mah
Ada jeung daun sampel jeung apa sampel ge aku kayak uing, mun uing geus gede jeung si puding. Uing kusaha mah? Halus. Jakarta. Bisa naon sa? Itu ah. Tapi usaha naon? Apa uing boga suling tah. Tapi heueuh. Kayak sutradara kadieu datang. Si kuda mah niopan wae awi banyak bijil sirung iwung kalieuna. Si puding barang daharannya aku batunya mah. Bukti saya barang akan mah. Ini iwung teh kumaha kulo di depan di lotek. Ada mana nu barang dahar wae mah dieu. Tuh. Barang dahar geus beakeun ku maneh, rek makan. Kalau lamun mata gede, saya teh barang hakan loba oge ngapue di pereng barang hakan ku aing teh gedean-gedean anger we sia kieu sia. Kudu melaksan aja segala. Kalau mah tadi teh malah gedean. Kalau aing lieur. Sarua aing lieur ge. Selamat pagi. Assalamualaikum. Paket buat Mak Ona. Betul tidak ini rumahnya ya? Takut salah ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, mah, Mak. Saya mah tong barang hakan wae sia teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya dari paket nganterin paket, Bu. Oh paket. Apa betul ini Bu Ona? Iya. Di sini Warna atas- yang cantik. Nah, di sini atas namanya Bu Ona. Takut salah nanti saya. Dari mana Pak? Takutnya kesasar Pak. Oh, saya dari Jakarta. Dari Jakarta. Nganterin paket ini. Jauh ini, Bu. Coba Pak. Lihat aja. Barangkali kalian itu kalau kurang cocok bisa dikembalikan. Kalau cocok syukur-syukur itu. Jangan enggak. Mak kiriman teri ya. Bapak manis. Ya, silakan duduk dulu ah. Terima kasih Bu Ona. Ngantar dari suami saya ini teh Ya, di Jakarta. kurang lebih 3 hari lah baru nyampe. Alhamdulillah. Nah, udah sih Mak. Oh iya, oke orang buka. Anak teri. Ini udah sesuai Bu. Dicek dulu udah Ya. sesuai. Ya, meureun tuh bisa maca itu. Jadi gini Bu, Sesuai lah. karena saya ini masih banyak Ya. anterin ke yang lain. Jadi saya mohon pamit aja. Ini kan udah sesuai dengan pesanan. Ya, baik. Saya pamit aja ya Bu. Aduh, Ay, abang ke mana? Mau pergi ke yang lain. Saya nganterin paket yang lain. Oh. gak makan dulu itu. Ah, terima kasih. Terima kasih. Makan jeung ento. Terima kasih, saya pamit ya. Ya. Keren dulu, keren. Sip. Mak, nah, udah buka tuh. Nyau itu dibuka maneh. Nah, eta mah. Bisa Mak. Kurang buka. Kamu kawan tingali. Coba, Mak. Kan sesuai bom. Baju. Wah, beres ieu mah, Mak. Beres perayaan enggak? Ayah ke mana itu dia? Ayah cucu ajaran. Itu ajaran. Halus tuh. Ajaran. Dil, Ajaran. ayo, Dil. Kayak bagi-bagi cik Adi ya, kayak bagi-bagi cik Adi. Mengarana tuh, kemarin cerita nama itu baru datang. Tahun-tahun bapak anak tuh datang, akhirnya ngirim paket. Baju. Duit, atau panjang. Baju tapi setengah sakit tuh. Kalunya mau itu digugu. Nggak kue baju dengan eta deh. Itu kalah derak oke. Nya ting baru datang. Sing sok buru ningali siap udah aku dia alus tuh tiba pemanah baju teh. Mak, kalangan juga badut Dil. Ya, kuwi gara jadi artisnya tuh bingung nek. Iya. Iya. Ai bapak mana teh hidang gitu ayo. Loh, kumaha ki Mak? Anu arek kirim baju mau di sekolah atuh ke sekolah. Dari mau cucu ka soneonieu sia teh. Apa? Itu di hati. Bingung nek tahu. Aduh, ayo teh hidang ieu mah kabeh gitu teh. Terus tunyung kabeh oge ayo. Aya nama zaman lawan kana teh budak aya canggih teh budak teh canggih badut ancol. Sudah badut. Kudu layangan Mak, layangan. Tapi
itu lumayan mengkuai ditanggung ke konser ke burung payu tesnya. Tidak nggak boneka Ya, siapa? dengek ke atas kunci. Pakai baju. Pantas. Pantas tinggal di situ di luar. Titik. Balong. Bener nih, hei. Beda jam lu buaya. Itu paragon kuai kalau keri itu burung gede. Nah. Buaya. Tinjok sarua teh itu sarua tuh. Naona. Tuh. Baju nu ya kodok nu ya eta na sarua itu. Itu malah tegain kemari. Aduh. Iya gede. Tak bapak sia mah teh hidang teh kitu. Orang Ini baju teh ngirim, berarti menang pamulung jadi itu teh kirimkeun ka dieu. Mana barang nakal wae. Aduh sing. Kejual muka bapak ada kan? Mas. Kejual. Bener kebarana, cek kebarana. Aduh, aing pusing. Tahun itu teh ngakakan wae. Goblok lah dah.